Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abong 7.30. Demalang jika nu hayang hees. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira teu ridho mah entong. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku izin Allah, ku kudrat Allah, ku keagungan Allah, ku pangawasa Allah, kurang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haflah anu barokah. Ku widi Allah, ku takdir Allah, ku pangawasa Allah, kurang sadaya tiasa gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulungan tenang. Sabab urang mah sadar bener wae lain malaikat, salah wae lain setan, bener jeung salah pada-pada mikaboga mata geura eureun nyaritakeun salah batur da urang ge sok salah jiga batur. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalik mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai, miwa santri. Hormateun sim kuring, guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangambih pupuhu lembur, Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD, lebih tur LPMD. Ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ngawangkong jeung tukang dagang kunaon teu jeung dagang, jawabanana hayang untung. Mun ngobrol jeung tukang tani kunaon teu jeung tani, jawabanana hayang hasil. Tah kuring dek ngobrol jeung ibu, tah ieu teh judulna teh pangajian, tah sabenerna ieu pangajian hayang naon? Ah, cek biwir hayang ilmu, da cek hate mah hayang lalajo urang. Tah matak ibu teh ulah waka nuduh anu jauh, ulah waka nyawang anu anggang, geuning bohong teh urang keneh. Mana bukti bohong eta biwir jeung hate teh akurat. Mata jalma nu alus teh jalma anu saragam, lain saragam bajuna, lain saragam kopeahna, tah saragam dina awakna antara omongan jeung prilakuna. Ulah ai kabatur ngomongkeun alus, ai sorangan hatena rujat. Tah geus rada unggul. Mata hakikat nu ngaran hirup mun ceuk ibu urang teh kadatang ka pangajian teh deuk neangan ilmu, nah memang na di dieu eueuh ustad gitu. Di dieu ustad loba, kiai naker tah deuk neangan ilmu mah ti nu deukeut we teu kudu ka nu jauh. Nah mun jeung nu deukeut geunah, nu deukeut mah teu kudu mayar. Pan anu jauh mah kudu ngongkosan. Atuh kumaha ceuk ustad lamun diulem tuluy teu diongkosan, ah piraku teuing. Ngan tanyana awak sorangan. Lamun ceuk ibu hayang boga ilmu, tah eta teh hayang. Ai hayang teh da teu mungkin Allah nitipkeun ka jelema nu teu sanggup. Jadi tanya heula awak urang sanggup teu ku Allah lamun dititipan ilmu. Sabab loba jalma nu harayang boga ilmu, akhirna geus boga ilmu tapi naha sombong ku ilmuna, berarti ilmu teu cocok jeung dirina. Weh. Dan nu ngaran ilmu mah al ilmu nur, ilmu mah kudu jadi cahaya. Lamun ilmu cahaya, urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tada kanyataan mah baroga ilmu da hirup mah poek wae. Kabeh ge dararapal bab tahajud. Tapi da ditaong tina kijep kieu mah kijep beuki hees. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah. Tapi naha fakir miskin diarantep. Kabeh ge apal ibu kasalaki teh kudu hormat, tapi naha duit leutik mah satengah deuk makan. Tah berarti urang teh lain teu boga ilmu, tapi teu apal cara migawe ilmu. Urang lain teu boga agama, agama urang teh agama Islam, tapi naha atuh bet pasea, tapi naha geuleuh wae, tapi naha rujit wae, tapi naha ngewa ka sasama, tapi naha jeung dulur teu akur, tapi naha jeung pas jeung tatangga ngadon pasea, naha Islam nu ngajarkeun lain agama-agama Islam, tapi urang teu mampu ngoreh aya naon dina Islam sabenerna sahingga tatangga urang teu aman ku bibir urang. Lebok. Naon bedana atuh lamun kitu aya paribasa basa Sunda monyet ngagulung kalapa. Apaleun monyet kana kalapa, apaleun, apaleun aya caian, apaleun, apaleun aya kalapaan, apaleun. Tapi naha monyet nepi ka detik ayeuna teu pernah nginum cai kalapa, teu bisa mesek. Tak urang ge apal kana agama ngan lamun teu bisa mesek akhir teh heuh kitu we. Mata datangna ilmu teh keur mesek. Lain keur mesek hakikatna kasalahan batur ku ilmu teh, lain deuk mesek kagorengan batur, gerak mesek kagoreng patutan diri sorangan. Mata aya awak ibu teh seperti imah, mun di imah bala da teu genah, mun di imah belebuk gerak empel, lamun di imah bala beresihan, ngarah naon eta imah ngarah beresih, heueuh ngarah betah di cicingan. Manusa hayang genah, hayang betah, hayang nyaman, hayang tenang, da enteng atuh beresihan eta hate tina sirik, tina bidik, tina jail, tina kaniaya, tina istren, tina panastren, tina dudupak, tina rurumpak. Komo be dituna panas baranan. Mun sapanjang penyakit eta aya keneh, tong ngarep-ngarep tenang eusi hate. Batur nyeun gedong jeung nyeri bulu. Batur meuli motor pan juga tukangan. Batur meuli sawah pan mun taber. Atuh batur nyeun imah da modar ibu. Kunaon eta hate nepi ka teu nyaman kitu? Bongan ngukut panyakit kokotor nu aya dina dirina, maka tugas ilmu teh oncoran dina hatena. Tah matak lamun ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu, tong lalajo ceramahna. Da babari teuing ceramah. Tah lalajoan mah perilaku dina hirupna. Resep nulung ka nu butuh, resep nalang ka nu susah, teu ngukut panyakit ijid, rujit, cua jeung ngewa. Sanajan si eta tara ceramah, tapi sifatna tara ngewa ka sasama, tara geuleuh ka sasama, tara rujit, tara cua, tara ngahina, tara ngaledek, ilmu geus ngawujud dina kapribadianana. Weh. Mata kurang mah teuing, da teu ngarti lamun aya jelema baroga ilmu tapi ngewa keneh ka batur, geuning ilmu teu batak ngarobah eusi hatena, boro-boro ngarobah batur atuh. Bener. Tuh. Rada keuna ieu ceramah teh. Hakikat ilmu teh eta ibu. Matak nu ngaran ilmu teh ngawujud dina dirina, ngajirim dina jinisna. Ngajirim dina jinis, jenis-jenis urang teh. Matak ilmu teh kudu ngajinis dina diri. Mun panon teu bisa lalajo ka gorengan batur, mun ceuli teu resep ngadenge kasalahan batur, mun ngalengkah tanah kana salah, mun hate teu boleh nyacas bodas. Sanajan si eta teu apal Quran tapi hirupna kitu, sebenarna si eta nu boga Quran sebenarna. Lekoh maca Qur'anna ngan lekoh ngaledek baturna. Qur'an anu dibaca teu matak ngarobah kalakuan pribadina. Kumaha jeung Nabi, innamal bu'istu li utamima makarimal akhlak. Hakikat mutiara tina segala ibadah adalah akhlak. Kahartos. Ayeuna ibu di jilbab, di jilbab, di gamis, bawa kana akhlak. Mata kuring can wani nyebutkeun ibu-ibu nu saroleh. Acan wani, Pak. Pedah ibu di jilbab, pedah ibu di gamis, jeung soleh weh henteu ah, nu apal mah salaki ibu. Matak meuli ka cek batur, aduh ibu geulis, tah batur mah nu beungeutna. Da salaki mah leuwih apal, budugna ge 70 nyaho. Matak nalika urang disebut alus, ulah ulah waka ujug sombong disebut alus ku batur. Sebenarna batur nyebut alus ka urang teh, batur teu apal gorengna urang. Mun urang disebut jujur, lain urang nu jujur, batur teu apal bohongna urang. Kumaha we ibu anyar pangantenan, alhamdulillah caroge abdi mah jujur biak ti karep. Pan ayeuna mah karasa gede wadul ge anger nya. Matak manusia teu cicing dina hiji darajat, pasti kena kurobah. Maka ilmu datang lain ngarobah tiung, lain ngarobah baju, tapi ilmu tah robah eusi hate sangkan wawuh kana panyakit nu sabenerna. Ai karek robah tuang tiung mah babari teuing atuh. Poe Senin warna bodas bisa pan nganyu bodas kabeh. Salasa hejo-hejo kabeh, Rebo beureum-beureum kabeh, Kemis ungu-ungu kabeh. Cek salaki teh eureun ngaji teh jangan kana hulu haban meulieun baju. Da sabenerna ilmu mah lain ngarobah baju, da ilmu mah ngarobah eusi hate. Nu teu akur jeung dulur geura alakur, nu sok pasea jeung tetangga jadi tara, nu sok ngagosip wae jadi jempe. Tah kitu ilmu teh darenge darenge eta. Heueuh atuh da. Anu goreng ka salaki wayahna balik ti dieu kudu sadar geuwat tangkeup ayah. Tangke teh pan salaki teh bakal nanya kunaon mamah uing ngaos jadi lebay. Oh tobat. Robah teh geus sapoe mah meureun. Nu diarep-arep ilmu teh jadi cahaya, cahaya tempatan hate, tah matak nu kudu robah ku ilmu adalah hate. Disebut teh qalbun salimun. Da jelema mah gumantung hate, hate alus, ucapan alus, perilakuna ge bakal alus. Hatena alus, ngomongna alus, perilakuna ge bakal alus. Hatena goreng, ngomongna goreng, perilakuna ge bakal goreng. Sok nyingareupan jelema nu kotor hate ibu gede milik kok. Karek boga kongkorong dijeding sih itu mah. Malah di Sunda tujuh meuli pan si itu mah ngan pedah nu ibu bisa dijual si itu henteu. Nah, kongkorong lajada ladang COD kata. Kunaon eta muput penyakit hate, narek aman rek nyaman hirup jeung penyakit hate moal. Matak lamun bener ibu hayang tenang dina hirup, kumaha we imah bersihan kokotor nu aya dina imah, mun ibu hayang tenang hirup bersihan kokotor nu aya dina hate. Latihan masa kieu we nalika batur nyieun salah tong loba hayang ngomongkeun kasalahan batur, sakitu latihan. Mun geus apa tatangga salingkuh panggih di pasar jempe. Uy, jempe. Peletuk aya tetangga salingkuh kapanggih di pasar keur pakaleng-kaleng jeung awewe sejen da ibu ge apa rasiko mun dibeja-beja kumaha lamun nepi ka pamajikanana bangkrut rumah tanggana rarang talak untung ngancurkeun rumah tangga batur. Ku jempe justru jempling ibu ulah depan maneh keur pangaosan hei jeung nu gigireun apal maneh nu dihareup nu make kopiah hideung. Cek nu gigireun teh naon gitu jiga nu heueuh pangaosan aing kamari nyaho naon beger jempe kuduna. Ibu teu sadar jelema nu diajak ngawangkong ku ibu hiji waktu boga masalah jeung ibu si eta nu bakal jadi panyakit nepikeun ka ditu euy tong deket teuing jeung jelema si eta. Naha salaki maneh dibongkar rahasiana nyebutkeun beger di pasar amekeun itu ngontrol ka salakina ragrag talak naon untung keur ibu. Eueuh untungna ngagoreng batur teh eueuh teu jadi duit-duit acan. Mata latihan mah kitu we nalika urang apal kagoreng patutan batur diajar jempe tina kasalahan batur. Ayeuna komo datang media kagorengan teh babari nyebar. Tuh matak ilmu teh sakitu we heula ilmu mah latihan teh kudu luhur-luhur teuing. Matak ilmu dibawa karena robahna eusi hate. Quran katalar, hadis kaaji, ribuan kitab kabaca, tanya hate. Mun hate ngewa ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, jua ka batur, kitab naon anu kudu ngewa ka sasama anu nerangkeun eta. Ayat nu mana kudu ijir ka batur, ayat nu mana kudu ngarendahkeun batur, ayat nu mana kudu ngewa ka sasama dina hirupna, sedengkeun bismillahirrahmanirrahim kali nyebat asma Allah nu Maha Welas tur Maha Asih, artina manusa mah kudu mibanda sifat welas asih. Lain pedah rumah sakit al ihsan jadi welas asih kan kita negara link kesuntik da welas asih. Matak si ilmu teh kudu ngarobah eusi hate. Deung aya jelema mah gumantung hate. Jelema beunghar jadi bager da hatena alus. Jelema beunghar sombong hatena goreng. Jelema beunghar sombong hatena goreng. Make kongkorong papanjang-panjang leumpang dongkok gek diuk beja-beja ka tetangga ieu teh 40 gram kumaha cek tetangga kumaha sia. Geulang teh dieu nepi ka dieu kuat parampang sasalaman teh kok jiga robot heuras cenah. Mun ngagupayan ka hareup teh hayu ieu mama dipayun. Geus we harta dipake alat kasombongan tandana hate nu kotor. Lamun harta cicing di jelema nu alus hate, yatim katulung, miskin kabantu, jompo dipangomeankeun imahna. Naha harta cicing di jelema nu alus hate. Matak jelema mah teu kudu hayang dipuji batur. Teu kudu hayang ditilai batur. Lakukeun perkara anu cek ibu alus, cek Allah alus, cek agama alus, akhirat menang kaalusan. Ari ibu pangeran ibu saha? Oh, bisi poho ditanya teh. Pan engke teh di akhirat teh ditanya, "Man rabbuka?" Saha pangeran anjeun? Tajawab ti ayeuna, saha? Allah. Ngabohong osok? Osok. Pedit osok? Osok. Ngawadul osok? Osok. Sombong osok? Tuh, Allah nu mana nu tah eta? Geuning urang teh nyebut Allah ti baheula teu apal parentahna, teu apal cegahanana. Matak anu dicarek ku Gusti Allah dilakukeun, dina bibir ngomong Allah, tapi kanyataan urang teu wawuh geuning. Tah, keuna nya. Nepi ka kararumplit, bohong osok. Si itu mah nyebutkeun henteu ge teu ngaku teh ngaranna. Bohong osok. Sombong osok. Pedit osok. Meni kumplit. Ah, eueuh sakedik eueuh. Jeung aya bohong sakedik eueuh. Tong sok ngabela diri mah. Rek kapanggih atuh ku sistem pengajian jeung ngabaheung sakedik eta teh panggedena teh sebenarnya. Ibarat jelema nyebut ikhlas tapi disebutkeun ikhlas di dieu mah. Ngaran ikhlas mah tong disebut atuh. Aya nu sok bohong saha? Abu Jahal. Nu pedit saha? Korun. Nu sombong saha? Fir'aun. Aya pangeran ibu saha? Nah, deuk balik ka si Korun. Geuning urang nyebut Allah teh teu wawuh. Mata agama datang, Quran datang, hadis datang, ilmu datang, sangkan manusia wawuh ka Allahna sehingga dikoreh dina ayat innallaha ma'ana. Jelema nu wawuh jeung Allah salawasna babarengan jeung Gusti Allah. Jelema salat jeung Allah, jelema zakat jeung Allah, ibadah haji jeung Allah, ka masjid ge jeung Allah, da loba jelema ini ka masjid lain jeung Allah, jeung naon jeung ria, ti mana mang masjid atuh tuh. Geuning lain jeung Allah eta jeung ujub. Tah hartosnya. Tah ieu pengajian jeung Allah teu percaya. Isuk ngayakeun deui pangaosan tempatna di dieu keneh jamna kudu jam sakieu. Nu ustadna ustad nu deukeut. Mungkin teu jamaah loba jiga ayeuna. Tuh geus kajawab berarti ieu pangajian lain jeung Allah atuh. Jeung naon ah penasaran we hayang tepung jeung bebongok anu dina TikTok atuh. Tanya we kuring eta kitu bebongok maneh nu ceramah nah jeung Allah ulah wara percaya. Ulem deui tahun hareup tong dibayar sapera-pera kacang datang moal. Tuh sudah. Nah ari ibu nepi ka eueuh kaeuceugan hate teh aduh. Mending baralik ka itu ah kotor hate. Cing sakali deui mun kuring diulem tong dibayar datang moal. Ah. Ku taruas hatena. Tah jawab atuh naon tadi ayatna innallaha ma'ana jelema nu wawuh ka Allah mah hirupna babarengan jeung Gusti Allah ceramahna kudu jeung Allah tong ngarep-ngarep pamere duit. Matak datang kuring ka dieu demi Allah teu ngarep-ngarep duit teu. Beuh teu percayaeun deui. Ah, aing mah beungeut pembohong beureun ieu teh. Kuring datang ka dieu lain deuk neangan duit, lain deuk neangan akhirat. Sabab cek kolot baheula ge lamun jelema neangan akhirat dunya datang, mun neangan dunya akhirat pegat dunya can tangtu datang. Matak bangunan da kuring mah deuk neangan akhirat. Tempo engke bubar ceramah amplop datang dus datang dunya mah nuturkeun sorangan. Ngan lamun nu hajat teu ngamplopan jeung teu mere dus, tah berarti dunya teu nyamperkeun, sabalikna nu hajat kurang persiapan. Aduh, beli hilap. Tuh. Lamun judul innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah wayahna ari Allah sabaraha? Qul huwallahu ahad hiji. Lamun ibu teu niron sifat Allah deuk niron sifat saha sedangkan Allah ngan hiji-hijina. Berarti urang teh hamba Allah, ari ngaran hamba Allah ngahambakeun diri ka Gusti. Heeh, lamun ngahambakeun diri ka Gusti Allah deuk niron sifat saha lamun lain deuk niron sifat Allah. Gerateangan Asmaul Husna aya teh sifat Allah nu goreng da eueuh atuh. Nah ari manusia garoreng wae atuh. Allah boga sifat ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabir, ya Khalik, ya Bari, ya Musawir, ya Gofar, ya Kohar, ya Wahab, ya Rojak, ya Patah, ya Alim, ya Qobid, ya Basit, ya Khofid, ya Robi, ya Mu'id, ya Mudil, ya Sami, ya Basir, ya Hakam, eungap euy. Ah, kumaha? Ah, tong sok perhatian teuing. Perhatianmu bukan untuk aku, tapi perhatianmu untuk suamimu. Coba salakina, tara ka salakina, eta ka ustaz, Telepon maneh ka ajengan, kudu mah ka salaki kitu betah teh. Ieu mah ku salaki geus hoak ge mah boro copot cai, kokon ku sorangan lain leuh we Persib kitu. Kedah ka ustaz, Merukan urang rek bisa diperhatikan. Oh. Nah, nu perhatikan geus karolot kieu ya. Sifat Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Maha Welas Maha Asih. Wajar meureun ari Allah boga sifat maha, maha mah milik anjeunna. Ari makhluk mukhalafatul lil hawadisi, Allah mah beda jeung makhlukna. Tinggal nuturkeun Allah boga maha, urang mah teu boga maha. Jadi Maha Welas Maha Asih nu anjeunna. Tak urang mah kudu boga sifat welas jeung dahar pikir heula. Dek dahar teh ulah maka janji gayem atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Teng teng sirah teh boa yatim teu dahar, boa miskin teu boga beas, boa jompo teu bisa nyangu. Tuh, matak memeh dahar teh ngabring heula. Teuneun sacomot. 3 kali barang dahar 3 comot, hayu kana beaskeun 3 senok. Lamun saminggu pan sacangkir, Sa RW mere sacangkir KB jigana saminggu meunang 2 karung. Tina saminggu eta aya yatim pek bere, aya miskin pek bantu, aya jompo pek tulungan. Kaciri Islam alus. Lain ieu mah egois barang hakan teh sorangan. Benernya. Ada bohongan urang can bisa mesek Islam nu sabenerna. Allah boga sifat Al-Ghaffar, Al-Ghaffar teh Maha Panghampura, tuturkeun. Allah boga sifat Maha Panghampura, maka urang kudu boga sifat asam hampura. Kasaha kanu geuleuh, kanu ngewa, kanu rujit, kanu ijideun, heuh keun bae boro-boro mah datang ka imah dina henteu ge urang mah geus bebas ka si eta. Ta eta Al-Ghaffar teh. Tilu eusina teh geura sok Al-Ghaffar teh geura seuri kanu baeud, geura mere kanu pedit, geura nanya kanu tara, bisa moal. Seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara, inget-inget bisa salaki keur baeud, balik ti dieu barakatak ibu seuseurian hareupeun salaki, hahaha kitu akang baeud, insyaallah didagor termos. Maksud kuring seuri kanu baeud, kajahatan batur tong dibales ku kajahatan, mun bisa kajahatan geura bales ku kahadean. Mere kanu pedit, mata mun bisa mah hajat teh tong dituliskeun. Ieu mah hajat teh dituliskeun geulinya mimin 15. Aduh, aing. Lilis 50. Cek salakina teh mah mimin hajat geura mere ka ditu 50. Nah, da juga hoak 50 50 kela teu heula catetan. Dibuka dina catetan ternyata mimin 15 kuat asa meunang awewe babengok maneh lamun diguguh rugi sia 15 35 gitu. Nepi ka asa karugian batur pedit nah dilawan ku pedit. Mun bisa mah batur pedit lawan ku bager. Nanya ka nu tara, bisa eta tetangga nu tara nanya ka ibu geus baeur 2 tahun. Balik ti dieu gedor imah. Truk truk truk. Assalamualaikum. Cek itu waalaikumsalam. Aya naon? Dieu aing geus ceramah jeung Nana Gerhana. Al-Ghaffar nu katilu teh kudu nanya ka nu tara bengok maneh 2 tahun tara nanya ka aing kunaon ai sia. Ibu naha kos nu gelo atuh. Maksudna tara nanya ka nu sok nanya teh, urang kudu asa kampura kajahatan batur tong dibales ku kajahatan. Diajar mah hiji we, dihina batur tong ngalawan, sakitu geus. Maruk teu ripuh cicing dina Islam, begung awak teh ngabatin. Kumaha we bapak geus, pan bapak tara ngalawan ka pamajikannya ada keung. Eta teh Al-Ghaffar bapak teh. Allah Maha Pangampura berarti bapak mah asa kampura. Mata nu ngaran lalaki mah pamikiranana panjang. Lain teu sanggupeun ngahoak ibu, lain teu sanggup ngeprek ibu, lain teu sanggupeun ngaragrag talak. Lamun agama nu meunang ngaragrag talak adalah ibu-ibu, urang mah yakin rumah tangga 2 jam geus jadi duda teh bapak. Kusabab agama mikeun ragrag talak aya di lalaki, kunaon eta panjang lalakon lalaki ka rumah tangga ngan begang awakna, nah ngabatin ku ieu. Da makhluk nu pang aneh-aneh na sadunya mah ieu teh. Salaki usaha menang 3 juta pikeun ka pamajikan kabeh. Isuk-isuk bapak butuh mah keur bensin 20, da eta juk jeding tah gantian kitu. Ari ibu darah ramah. Padahal teh duit salaki anu penting dibikeun. Nah, minta 20 nyebut gantian. Ngan kusabab ibu diangkat darajat ku Allah Ta'ala, umaha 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 inung inung inung, ari inung teh awewe, berarti awewe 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 kakara abuka kakara bapak ai bapak teh lalaki, matak darajat ibu-ibu mah leuwih mulia batan lalaki. Asli matak moal meunang ngalawan makhluk ieu mah. Nya ge ieu grup hadroh ah anger datang ka imam dihoak saeutik jeung murungkut eta. Riwut ulah di kieu. Iwal ieu nu teu keung ku pamajikan. Naha can boga. Inung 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 kakara bapa. Matak lalaki teh kudu pinter dina ilmu. Utamana lalaki nu kudu pinter ilmu teh naha apan deuk ngaluruskeun nu bararengkok. Saha nu sok bengkokna ieu. Matak lalaki lamun pinter dina ilmu leuleus jeujeur liat tali. Leuleus jeujeur liat tali baeun pamajikan da moal diamuk ku jelema nu boga ilmu mah moal. Ieu mah gedung ditanya kunaon maneh baeun, jawabanna teh usia kalapa sehat. Tapi. Tapi ku ilmu jelema lalaki nu boga ilmu tong nanya pamajikan nu keur baeud. Tanyana awak sorangan, aya naon awak aing nepi ka pamajikan baeud ka aing. Koreh beasna geuning geus kosong. Kongkorong nu diinjeum can digantian. Duit lepet di jero ukur gegeletekan 10.000. Sedengkeun beas eueuh deungeunna teu aya, rada meujeuh ibu baeud. Bapak jadi sadar, oh baeud pamajikan teh karena aing nu kurang tanggung jawab. Gek diuk gigireun mah hampura bapak, mamah buat baeud jemedar jemedut teh lantaran bapak kurang tanggung jawab lain teu hayang nikanya ka mamah ngan diuk deungeun ragak kaya ekonomi keur ragak aya ieu teh duit 2 juta asongkeun ka nu keur baeud. Yakin dibere duit mah langsung nangkeup lain teh tadi. Pasea moal ku ilmu teh matak lalaki Pak utamana baroga ilmu. Sing sumpah bisa teu percaya. Sebab lalaki mah arijalu qawamuna ala nisa, salaki adalah pemimpin, nu dipimpin adalah awewe. Ieu kudu nurut. Dititah ku lalaki kudu patuh. Kajian keur tunduh teh. Mah ka mana? Ka kamar akan tunduhnya bade naon? Pangniukeun kopi, tah keur tunduh nu soleh mah langsung buringas, mangga bapak, mangga. Ngomongkeun nu soleh lain ngomongkeun ece. Ieu mah nyari. Nyaritakeun istri soleh, keur tunduh dititah kadang-kadang buringas. Mah ka mana? Ka kamar tunduhnya bade kulem sumuhun. Kumaha cek salaki? Punten we atuh pangdamelkeun ci kopi, da langsung buringas. Naha apaleun surga di balik perintah suami. Denge, denge, denge. Apaleun di apaleun surga teh di balik perintah suami. Idza amartaha atau atka di mana dititah wajib patuh. Ya. Nu soleh lain ieu. Da ieu mah sabalikna. Mah ka mana nya sare we yakin meuli baca we kana TV bari Persib lagi 0-0 gitu. Nyarek naon? Pangnyukeun kopi kokot ku sorangan deuk hees. Leos ka kamar, kusek bari amek. Ongkoh sare tapi dadana hurung, si horeng lalajo TikTok. Aduh. Sabab hayang boga budak nu soleh teh urang heula nu kudu cicing dina kasoleh. Ari hayang boga budak soleh inungna harung gampung teh sarupateun pasea we jiga nu rek nyakar ka salaki mah ah budak lagi kitu. Matak ibu lamun ngadidik budak ulah sok sengor, ulah sok popolotot. Hudang geura subuh kos munding molor wae, tah ulah teh. Hiji waktu ibu kena ku cape, jam 6 can hudang-hudang, kumaha cek budak hudang kos bingkang munding deui. Sabab nu ngaran anak eueuh deui tironeun iwati indungna, anak eueuh deui tironeun iwati bapana. Maka mun bisa ngadidik teh leuleus jeujeuh liat tali, ulah ku bahasa nu harung gampung di atas harupateun bisi nurutan. Proses budak teh 8 bulan ibu. Sabulan herang, 2 bulan kumidang, 3 bulan kumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngorak deui, 8 bulan sang koceak, sang kudubrak. Ripuh ngandung teh, wah ripuh bapak. Nangkuban suksin bitu, nyangigir suksin bahe, nangkarak sidikan eungah. Borosot budak kalam dunya guyang getih, ampir-ampiran, raga papisah jeung nyawa, maot pingareunana. Tapi ibu ridho, ridho we. Awak ibu diruksak ku anak, pelalung 8 bulan, poho kana minyak peletik diantep, gagaro, borosot budak pan bari jil sing kayo. Teu bisa ngalahirkeun di imah, bawa ka bidan, bawa ka welas asih. Dokter nyieun solusi, nyekelan gunting kata dokter, digunting ibu, krak. Tuh, nalika nyebutkeun krek teh tempo ibu-ibu kan sing paruringis kitu. Nah, ari bapak-bapak krek kieu we. Teu ngalaman di kieu nya. Geus digunting budak dikaluarkeun, bali dikaluarkeun, ditanya, "Hoyong gaduh turunan deui?" Kantenan, asupkeun alat pensteril kandungan. Nyeri ibu seueul ge beak ti karab ngajarang-jelang sagede kieu tah kesang teh lu atleet kesang ngoprot nyawa hampir ditanun ka pangeran ridho we dibulang gaper ku dokter. Matak asa kacida lalaki pamajikan keur ngiramang begerkeun urang mah aduh asa tega-tega teuing gitu. Matak lalaki teh mun bisa mah sing satia. Ieu. Anak aja kan teu percaya ka urang teh. Geus budak keluar, dokter nyopot deui bola eujeung jarum. Diasupkeun eta bola kana jarum, dikaput. Aya dua proses, digunting jeung dikaput, double nyerina. Bapak ngalaman teu digunting tuluy dikaput harita keneh, moal teu ditonyok dokter lagi ku bapak. Tapi ibu mah ridho, wani, leudeung, sabodo, deuk diruksak oge. Nu penting anak salam. Digunting melaan anak, dikaput ala melaan bapak. Kata kede mah mun geus ngalahirkeun antep tong dikaputkeun nya antep. Yang nyaho. Gening eta rahasia Allah ngahargaan ibu umbaha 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 indung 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 kakara bapak teh eta gening rahasiana indung leuwih capek katan bapak. Mata Umar bin Khattab setan sieuneun ku Umar bin Khattab datang Umar ka imahna digamreng ku pamajikanana ditanya ku tatangana, wahai Umar, setan ku anjeun sieun tapi anjeun teu ngalawan ka pamajikan sakitu ganeng kitu. Kumaha ceuk Umar? Gawena leuwih capek batan kuring, nyeuseuh bagian manehna, ngumbah wadah bagian manehna, ngepel bagian manehanana, budak tengah peuting nyaring bagian manehanana, sagala rupa teh teh bengek teu ku hanteu, awewe leuwih hese batan lalaki. Umar teh setan sieuneun tapi ku pamajikan kieu we. Ya Bu, ngumbah wadah ibu nyeuseuh, ibu miara budak, ibu ngepel, geura sok pecakan ku bapak tugas ibu wah nyeri cangkeng. Leres. Lebih asa dipangmeunangkeun nya. Barahan bari ngareret ka salakina denge, sendenge tah. Sok ayeuna da ieu ge pan bukti ieu bapak-bapak nu dipayun geus narikah nya ieu. Nah, jiga bujangan sugan ngagemol budak kitu ngalahun budak acuh we coba ieu. Budak dicekelan. Kadang-kadang budak digegeban tuh ibu-ibu orok coba ieu aduh ni raos asa bujang we. Budak nyamperkeun ka indung ka dieu jang, budak nyamperkeun bapak ka ditu. Aya bedanya. Ibu nuang cau, budak hayang, mama hayang cau, bilaan deui tina bahamna kop jang keur maneh. Coba bapak keur ngadar cau budak ngagoa menta sih mah nu hajat riweuh teh. Matak nu ngarti kana urusan anak adalah indungna. Naon sababna? Budak perjuanganana 9 bulan di jero kandungan, gobrak ka alam dunya guyang getih raga hampir papisah jeung nyawa maot pingareunana. Tah hampura Pak, didinya lalakon indung kanu ngaran anakna, bejadna anak, gorengna anak, teu eceurna anak, indung nu panggilanna bebela anu jadi anak. Bener Bu? Matak nu leuwih ngarti ka anak mah indung. Budak jam 12 peuting cicing wae di kamar teu kaluar-luar. Da peka atuh indung. Aya naon ieu budak ngahuleng wae batur mah gairah seserian ieu mah ngahuleng. Apan ieu ge kaciri anu ngahuleng eta teh boga keneh Bang Emok teh teh. Kunaon ieu budak huleng jentul. Indung mah datang ka kamarna ge diuk gigireunana ragama nyai. Kunaon maneh jiga nu loba pamikiran boga beban anu gede sok omongkeun ka emak geura balaka kitu pan indung. Beletuh budak teh jujur mah saprak abdi penak jeung nana gerhana. Abdi teh katarik ka pati-pati ka bentang asmara gama lamun cek orang Korea abdi teh keur sarangeo, lamun cek urang Indonesia abdi keur jatuh cinta, lamun cek urang Sunda abdi keur neuneun kadeudeuh nu kanyaah. Ka saha nyai? Ka Ustad Nana. Kumaha cek ibu? Keun urang penta nomor HP na ditelepon ku emak sugan we daekeun ka maneh. Lamun ieu sejarah nyata geus kawin meureun. Indung nepi ka kitu-kitu na eta nu ngaran indung. Sabab guyang getihna ibu nu capek, nu lungse, nu ripuh, nu tunduh. Ibu keur barang tuang, budak ngagoa, mama hoyong ka jaman. Dianteur heula eureun barang daharna, coba cek bapak, ais ya jorok, cek bapak teh. Indung mah tara pernah nyebut jorok ka anak, dijingjing. Eta aya keneh sangu jeung deungeunna asin ongkoh, diantep heula, dibunian heula, leos budak diuruskeun heula di cai, bubar teh nya kadawak deui we. Eueuh kageuleuh nya eta indung. Coba bapak sanggup teh? Cek urang oge. Matak paingan budak rata-rata ngarti na teh ka indung. Da awakna ngahiji jeung indung, da bapak mah beuneuh usul. Tah asalna budak mah teh dieu, matak aya usul jeung asal. Usul bapak asalna ieu. Heueuh. Hayang atuh boga budak soleh kantenan tah loleh agama bere ngaran anu hade. Sabab ngaran teh bagian tina kahayang. Nyata hayang boga budak teh soleh tong kagok soleh hudin geus. Geus sidik soleh da ngaranna soleh atuh sia teh. Pandai kolot belum bere ngaran teh mun kajadian mun Senin Neni, mun Salasa Asa, lamun Rebo Abo, mun Kemis Iis, lamun Jumaah Aa. Boga budak dua ngajuruna asa Rebo jeung Jumaah asa Rebo ah. Tah ieu nana gerhana itu. Warisan ti kolot teh dirobah ngaran bae we. Ngan asa kurang pantes gitu Pak Ustad, nana gerhana asa kurang etis gitu. Pan Ustad mah Abdul Gohar gitu, Abdul Gopar, Abdul Aziz, nah rada gitu merek Ustad. Ieu mah nana gerhana. Asa ngagejlig gitu. Duh aing mah. Tapi da bae ah tong dirobah. Keun bae jarang Ustad nana. Jeung nana mah sagala meunang. Ulah sacokot-cokotna mun lain cokot teu meunang. Ulah salengkah-lengkahna mun lain lengkaheun. Ulah sacabak-cabakna mun lain cabakeun. Ulah satempo-tempona mun lain tempoeun. Ai Pak Kades ieu saha namina? Pak Asep. Alus ngaran Asep teh. Tapi lamun dibawa ka dinya ulah satempo-tempona mun lain tempoeun Asep da teu geunah atuh. Bere ngaranna gerhana. Ai wedal, wedal teh wedal Jumaah. Kata cekolot baheula mun maneh wedal Jumaah sifatna cai mun meunangkeun jodoh kudu rebo. Tong ngacung nini da teu hayang, teu hayang. Nya ge nini rebo kacadunakeun aing kudu kawin jeung kolot. Lamun teh memaksakeun kawin jeung nini aduh unggal peuting teh mencetan jeung ngabalseman. Teu peuting-peuting malah lencrek ah geus lieur. Entah tong ngacung nini rebo teu hayang. Kajeun deuk neangan salasa aing mah kajeun burger tapi budak ngora. Cek kolot teh Jumaah mah kudu jeung rebo, ai Jumaah teh cai, ai rebo teh daun, cina ngarah naon ngarahnya kruk dina rumah tangga. Cing teh kumaha lamun usum halodo, oh garing we kabeh. Lamun jodoh ditangtukeun ku eta nu paling paur Salasa jeung Salasa. Terus sok kararawin Salasa jeung Salasa pasea ngaduruk masjid. Komo Jumaah jeung Jumaah dihijikeun cai jeung cai lebah teu boga beas jebleh duanana atuh paeh. Keun da eta mah hanya sebatas filosofi falsafah baca. Ngan hakikatna hayang boga budak nu soleh kudu nyekrup indung bapana lamun dina ngadidik. Mun indung nu galakna atuh bapa nu lemah lembutna. Coba lamun duanana galak, wah TBC budak teh. Matak rata-rata nu bijaksana mah lain indung, ieu bapak nu bijaksana. Ieu mah balik sakola teh saragam teh teuneun heula, sapatu teuneun heula tempatna, kaos kaki buka heula lain ngadulang layangan teh maneh. Kumaha ceuk bapak? Tong kitu. Aduh, ya. Asli itu. Oh, wajar da ngaran ibu-ibu mah kitu adatna bawel jeung ceremen nya tarimakeun. Bere ngaran anu HD. Deket-deket anak tales jeung ustad deketan kiai tepungan Pak Kiai. Abdi gaduh murang kali can boga ngaran cing bere ngaran nu HD atuh kiai mah pan kiai ngaran lagi mere ngaran teh aralus. Lain mere ngaran barudak ayeuna Prengki isin gede murah geus. Aduh eta si Prengki murah euy. Prengki Prengki nuju murah mending ngerakeun ngaran Prengki murah. Bere ngaran anu hade dumasar tina agama. Artinya tadi urang mah cenah ngaran agama teu penting ngarti. Atuh kumaha mere ngaran adek Sunda we Tatang bae. Da moal jauh ti dinya ngaran urang Sunda Tatang, Dedi, Asep, Ujang kitu we. Bere ngaran nu hade. Ngan anu nangtukeun budak nu soleh adalah pendidikan ti indung, pendidikan ti bapak. Pendidikan naon eta? Pendidikan agama. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin. Allah dek bere kaalusan, ternyata kaalusan eta terjadi lamun ngerti paham dina agama. Tuh, pan paham dina agama mah ieu indung, ieu bapak, ieu anak, tak kudu kumaha anak ka indung jeung ka bapak. Poe ayeuna loba anak teu paham tugasna kanu jadi indung, matak dititah ku indung hese, dititah ku kabogoh babarida. Sok we. Nyai ngumbah wadah, engke atuh mamah. Boro-boro mah urusan batur, urusan manehna. Nyai geura mandi, engke. Kata cek indung tah cenah dengekeun ka budakna urang amak kuring. Heuh budak saha atuh nu kitu teh. Nyai ngumbah wadah engke mamah. Nyai hudang sakola kaberangan meuni si mamahnya bari baeud bari jamotrot. Tah baeudna harita jamotrotna harita maot we indungna terkenang dosa ngabaeudan indungna terkenang dosa nyentak jeung nyangor kanu jadi indungna didinya ditutup-tutup ku dosa. Dengekeun cenah piet. Saha ibu sing piet teh anak ibu. Buat jadi ngawiwirang anak si kecil. Jeung dengekeun piet, mana piet piet teh mana mana. Oh eta. Mah geuning aya. Fitnah atuh ari maneh mah jeung hoak. Ladang hoak, ladang sesengor kanu jadi kolot. Nyeri hate kolot, nyeri, tapi naha kolot tara ngalawan. Lain teu ngalawan, tah nyurucut cai panonna mah ulah dikira. Ngan inget Pak, indung maot we, inget urang pernah nyentak, pernah nyengor, pernah ngahoak. Didinya loba anak anu nyeri hate, indit ka pajaratan, ngaguwuwuk di luhur pajaratan mah abdi hampura. Padahal mah deuk alus ka kolot mah ayeuna mumpang mumpung keur aya. Ulah hari geus eueuh segala dianterkeun ka cai kopi dibikeun. Emak, bapak nyangkakeun Haji Sarip pangabakti ti anak kanu jadi indung ieu cai kopi pahit. Waduh, kumaha mun nemalan gulaan nyai. Mah. Teu kuat. Matak naon mun ayeuna? Ka kolot teh tanya ka hayangna, naon karesepna, jamin di ayeuna. Keun urang mah teu make baju nu alus asal kolot baju alus keun urang mah atuh imah ge teu pati alus asal kolot anu alus keun urang mah simut butut oge asal kolot anu alus. Naha utamakeun ka kolot heula lain urang heula. Dititah ku kolot rada hese nya budak ayeuna. Dititah ka kabogo, garcek. Cek kabogona nanti ketemuan di makam ya jam 7. Oke, di makam ini sia eta kuat teh keungeun ku jurig jarian. Nah, mah kitu kan eta da asup jurigna kana jero beuteungna aja. Matak darengekan ya, barudak. Mana budak eueuh. Ah, lauput. Mana barudak? Nu SMP, SMA, itu itu. Denge, denge. Tuh, korok wae ngalawan ka urang teh. Sabab budak nu soleh teh adalah budak nu surti ngarti kana jasa indung bapak. Ulah aya ka batur alus ka kolot goreng. Boga ka bogoh datang ka imah mamah atuh meuni era ka ditu ingkah. Astagfirullah eta maneh dijieun naon hirup. Deuk lalaki narima urang, deuk lalaki deuk jadi geuleuh, deuk lalaki mutuskeun lamun indung bapak urang sangsara balangsa korsi teu boga bari kamar oge ku samping tuluy kabogoh urang jeung ingkah leuwih alus leuwih hade teu gablek kabogoh kitu patut daripada leungit indung bapak harga diri. Derenge, derenge, derenge. Dia aing. Ini mah kolot nyaksian ka ditu atuh mah era. Nepi ka era eta boga indung. Peda sangsara, peda eueuh ngahargaan, tong kitu aneh. Nu ngangkat derajat anak teh adalah kecelakna cai mata kolot. Pak Asep jadi kades, lain hebat, lain alus, lain pinter. Naon atuh? Aya nyurucut cai panon indung tengah peuting bebeja ka Gusti Allah Gusti angkat derajat pun anak. Nana gerhana bisa sarupa kieu, lain karena hebatna, lain karena pinterna, lain karena cerdasna, lain bisa jadi indung bapak kuring nyurucut cai panon tengah peuting Gusti angkat derajat pun anak. Matak wajar lamun berhasil anak diserenkeun ka indung bapak. Kalau di mau menit-menitan teh kita cing teh padoakeun. Nah, cenah maneh teh balik karek balik ti Arjasari ieu teh. Ayeuna geus indit deui ka Baros heuh da kumaha cing teh patugas. Oh, cenah ku bapak didoakeun sing hasil. Nya jigana 80% mah bubar ti dieu cau-cau we mah mawa. Tah eta teh doa kolot eta teh. Hasil sing hasil. Hasil guring pan ka kolot teh sok inget teh geuning ibu. Mun ibu rek seserahan nanti rek seserahan ka Cimaung geuning nya urang dieu marawa kantong. Bapak mah tara mawa kantong, ngali gincing we, mawa beuteung kosong we bapak mah. Ieu mah ibu-ibu mawa kantong. Ayo abdi bawel cing ibu kanggo naon nyana kantong, jempe. Nah, ada dina parasmanan teh eta cau dibebeskeun kana kantong, bolu lalebkeun kana kantong, sate ge dedetkeun kana kantong, cing teh ribut tuang jeung capcay we. Nah, cing teh make jeung sagala dicanak kanggo pun anak. Tuh, anak teu milu nepi ka indung mah mikiran keneh beuteung anak. Aya teu anak wani lapar mikiran beuteung kolot. Hese. Iwal ieu. Ampura Bapak Hajat, abdi mah moal tuang. Ingat ka kolot jadi deuk di bawah. Dahar di dieu mah can waktu, can paling paling banter kuring dahar sate paling 2 siki, pan di bawah mah 20. Sabab anak nu alus adalah anak anu surti ngarti karena jasa indung bapa. Meuli sate 20 eta kolot di dahar ngan 5, 15 dibawa ka imah mikiran saha? Mikiran anak. Untuk init-initan nyai mana hayang dikirim naon ku emaknya kolot. Goyobod, comro, misro. Eta kolot teu boga duit teh meuli atuh goyobod, comro jeung misro. Bikeun ka anak tah nyai goyobod, comro jeung misro. Kumaha ceuk anak mama hoyong moal geus seubeuh ti baheula ge nu kitu. Nyebut geus seubeuh bari lapar keneh. Eta inget teh kuring teh dikenang eta carita eta teh. Mata wajar ayeuna ieu geus dewasa. Kolot kuring 87 tahun cing teh bah. Hoyong bikin tunang. Tong cenah mana teh peuting balik teh. Nah lamun keukeuh macan hayang ngirim ka kolot sadi berena kudu hajat. Cing teh arek cau, wah cenah cau ti baros mah moal teu barada. Tapunten nu leutik merek eta teh komo teu asa potong dibebas-bebas kana dus atuh ah da silik hese meuyeumna. Cing teh arek ranginang, nah acara naon cenah teh nyunatan budak, oh cenah mawa we ranginang. Cing teh arek kolontong, oh sing komplit. Cing teh kumaha bolu bah, karesep abah cenah bolu mah. Cing teh wajib wajib, isuk di dahar lagi jam 10 beurang jeung cai teh anu payet, aduh mangkani eta wajib geus diomongkeun lamun eueuh aduh aing. Sok sieun dicarekan datang ka imah tulungan atuh nu hajat. Mah aya kitu. Pan nyaah ka kolot. Da kudu balanja ka pasar mah geus nutup ah mending nu aya we di dibebaskeun kana dus. Sabab aya konca nog hiji lauk hiji, ingat-ingat ibu sok. Budak tilu eta lauk hiji dibagi tilu, buntutna, tengahna, huluna. Hulu keur cikal, tengah keur panengah, buntut keur bungsu. Berarti ibu teu ngadahar ya. Tuh ridho beuteungna lapar dahar jeung uyah, dahar jeung hulu peda, melaan anak sing loba deungeunna. Aya deungeun sangu dina piring, ibu teu pernah wani nyokot lamun anak can nyokot. Bener teu kolot kitu? Matak balikeun anak nu alus teh nu mengenang masa lalu anu nalika indung memperlakukan kitu, tak urang ge wayahna kudu memperlakukan kitu ka kolot, sabab nu geus kolot mah sok kembali deui ka budak ngora. Baheula budak urang geura sok mandi dimandian ku ibunya. Kacai segala rupa ku ibu. Tah, ayeuna hiji waktu kolot urang bakal kitu, wanieun ka anak mamandian ibu. Nah, jarang. Indung hiji budak 7, nu 7 kapiara ku indung hiji. Nah, ibu budak 7 ngariung hayang miara kolot nu hiji teh jarang aya. Nu 7 teh ngadon ngariung, emak mumpang mumpung emak aya bapak aya warisan teh ayeuna bagikeun asa haram jadah eta budak. Lamun aya anak-anak anu ngariung minta warisan kolot kudu bari kolot keur aya, sadar teu nyangsara kolot katungtungnakeun. Sawah belah kidul geus ku si cikal, belah kaler geus ku nu panengah, imah jeung nu tanah geus ku si bungsu kawin indung bapa aya keneh. Ngaran-ngaran geus kolot, loba bekser, loba bosor, loba batu. Kaganggu we pamajikan cing atuh pang gandeng eta indung maneh tah dilema keur lalaki ka dieu indung, ka dieu pamajikan. Bener Pak? Mata pun bisa warisan teh tong wara dibagikeun. Anu mah ku anak gara hasilna bikeun ka kolot ngarah senang ka kolot nakeun. Jiga nu kasiniran. Saeutik. Da moal aya nu beunghar ku warisan moal sila kumaha ge sok Bandungan. Oh geuning eta kolot mikeun, mikeun teh ku kapaksa sieun anak silih kade. Mata keun teh saridoeun anak anjeunna, da harta anjeunna kitu leuh. Lamun dipenta sarua jeung urang nu maksa. Matak budak nu soleh ulah pernah ngaganggu harta kolot. Blus rumah tangga. Jam 7 datang sorangan pamajikanana, indung nama langsung mukakeun tulak pantok, "Nyai, anak king kunaon maneh balik tanpa jeung salaki?" "Mama, abdi teh pasea jeung ngaran salaki." Nyuuh dina lahunan salaki, diusapan ku nu ngaran indung. Kumaha ceuk indung? "Nyai, anak king bisi salah di maneh, bisi maneh kurang bener, isuk mah deuk nepungan nu jadi minantu, deuk minta hampura atas nama diri maneh." Loba indung nyuuh kanu jadi minantuna, ragrag darajatna, melaan anak sieun awut-awutan rumah tangga. Eueuh we indung, tah ibu datang ka tatangga. Nah, euy maneh balik teh jeung salaki. Bener euy geus eueuh indung mah eueuh tempat curhat. Heuh balik ka dieu atuh ka dieu. Heuh kunaon eta salaki maneh teh? Ah, pokona mah hampir deuk karaguntal pasea urang teh rongkah. Kumaha ceuk tetangga? Geus tong jadi pikiran, ustadna ge nungguan maneh. Ngarang teh hoream teuing. Nya ngomong ka batur mah lain solusi, ngomong ka indung mah jadi solusi. Kunaon nyai balik? Boga hutang mama. Hutang naon sabaraha? MBK mama. Poe Senin kudu setor. Sabaraha deui? Cicing anu seuri cireuna boga teh. Heuh, jempe we ulah seuri atuh kieu we api-api boga ge. Boga hutang mama kana MBK sabaraha deui? 1 juta deui. Wirang maneh, wirang tuh jual anak domba. Bayarkeun. Kolot mah jadi solusi ke anak, tapi anak can kangtu jadi solusi ke nu jadi kolot. Bener. Ibu baheula keur leutik minta duit ka kolot, kolot teu mere, kunaon teu boga. Ayeuna ibu geus kolot, bere duit kolot, jug bere. Ibu ceurik, lamun ke jeung ceurik, kolot na geus eueuh, ruku padung rap keulumah katurban tanah beureum, ngoceak matan jagat ngajelit marga langit, ukur tutunggul anu dijentul di kubur, matak lamun deuk hade ka kolot, ayeuna mumpang meungpeung keur aya, geus eueuh mah ukur sami. Datang ka imahna aya lomarina curucur cai panon. Geblus ka kamar aya tiung anu ngagantung, inget ka kolot make tiung eta curucur cai panon. Sedih biar tikar mata menalika indung geus eueuh, anak sok aya bahasa kieu ceuk indung, tungguan geus eueuh kol. Karasa. Bener? Tungguan geus eueuh kol. Baheula mah ibu ceurik. Naon euy? Baheula mah keur aya indung, ibu boga masalah nyuuh dina lahunan indung. Baheula mah keur aya indung jeung bapa, ibu boga masalah nyarita kan jadi bapa, jadi solusi harita keneh. Da ayeuna mah geus eueuh indung geus eueuh bapa, nyarita nyarita ka saha? Ukur ngomong we jeung tutunggulna di dinya tanu ngaran anak bakal ngarasa kurangna, boga gedong teu ngeunah di cicingan, boga sawah teu ngeunah di pelakan, naha kolot teu milu nyaksi kana keberhasilan awak urang. Heueuh eta teh doa kolot jang maneh sing beunghar. Ari urang geus beunghar kolot jug eueuh di dinya tah nyeri hatena teh mantap mumpang meungpeung kolot aya sugemakeun ti ayeuna, sabab budak soleh teh adalah budak nu surti ngarti kanu jadi indung bapana disebut birrul walidain, sing alus ka indung bapa. Fala taqulahuma uff wala tanharhuma qaulan karim. Ulah pernah nyebutkeun ah, ulah pernah nyebutkeun ih, ulah pernah nyebutkeun uh. Mun dititah kudu garcek. Lah aya aya nu ngaseuli ting anakna. Naon ece? Dek. Woi. Dek, si mama eta nya. Nya, urang mah peka atuh. Pasti. Sabab dia ngadilak indungna. Ulah pernah nyebutkeun ah. Tuh silih memet deui geura. Ulah pernah nyebutkeun ih, ulah pernah nyebutkeun uh. Ah, ih, uh wae dianggap dosa. Komo lamun hohoak lur. Denge. Jigana ya mah ke subuh bakal rame. Cek indungna gugah netepan. Kadenge ceramahna gerhana kamari. Moal teh kitu. Anak-anakna pinter beah, mamah ge baheula leuwih teh dewek kitu. Pan ibu teh eunteng, eunteng anak teh ibu teh. Eunteng kuring, anak kuring. Eunteng bapak, ya anak bapak. Jadi kuring mah tara nyarek mun rek baradegong ge tuluykeun. Bisa rek baraong, pek. Anu tara nyarek ka jelema, bisa rek baraong, sok tuluykeun. Ngan engke urang kakolotnakeun budak baong hareupeun urang, di dinya teu geunahna, hukuman bakal berlanjut. Disebut teh hukum karma, matak mending ge bager, engke urang geus kolot nempo anak balalager, pan ngeunah kana hatena. Coba urang geus kolot leumpang geus rada hese, panon geus geura bolor, aya berita ti RT, budak maneh ditewak polisi, degenah teh. Nah, kitu matak mending ge bager hirup mah ngarah aya berita teh, aduh budak maneh juara hadro. Ieu. Budak maneh ahli pidato, budak maneh ahli qiraat, budak maneh ahli masjid, budak maneh ahli sholawat, budak maneh ahli tawasul, budak maneh ahli kitab. Genah teh kakolotan. Coba nu tadi budak maneh ditewak polisi, naha merkosa me. Teu ngeunah teh kana hate. Maot teh kolot indung bapak, masih keneh berita eta ditepikeun. Pulan tuh anak anjeun di alam dunia keur pangaosan, genah di akhirat teh. Pulan tuh tempo anak anjeun keur sodakoh atas nama diri maneh, genah teh ka almarhum teh. Pulan tuh tempo anak maneh keur yasinan, dilapor-laporkeun ku malaikat kasih pulan ka almarhum. Matak lamun ibu nyaah ka jalma nu geus maot, tuluykeun laku lampah anu hadena, tuluy atas namakeun perbuatanana. Ta ayeuna rayagung meuli domba peuncit atas nama indung anu geus eueuh, ngocor pahalana. Kahartos Bu? Dan nyeri ngalahirkeun teu sabaraha teu. Mangkana cenah ngalahirkeun teh hampir bubuk tulang cenah. Teu teu apal. Bapak? Naon? Rayagung sapi dua dipencit. Oh. Teuing, teu lawakuna. Rayagung cenah mencit sapi dua cenah. Tah naon nyambungna jeung indung geus eueuh. Teuing atuh hayang seuri wae. Keun bae. Tah kitu ibu teu boga duit oge keun bae seuri mah kudu tarik. Ulah jiga nu hajat loba duit tapi seurina mesem. Ternyata di pikiran ku kuring kunaon ibu teu boga duit seurina tarik tanpa beban. Kursi tinggal diuk, lalajo kuring tinggal neuleuh. Hayang dahar tinggal nyopot. Ayo nu hajat loba duitna, nah jiga nu loba beban, nya heuh atuh penting ieu geus loba bayareun. Teu saban-saban jelema loba duit, tenang hatena. Teu saban-saban jelema teu boga duit, teu jongjon hatena. Jadi nu mahal mah lain duitna, tapi tenang eusi hate. Tuh tenang boga budak soleh teh ibu, matak lamun hayang boga budak soleh, di dieu lamun aya pasantren, pek pasantrenkeun. Nya tah eueuh pasantren di urang aya ge ka guru ngaji, titipkeun ka guru ngaji, cenah bisa maca Quran, cenah bisa maca hadis, cenah bisa maca kitab Safinah, Jurumiyah, Sulam Tepek, Tijan, Mantek, Mani, Bayan, jeung sagala rupa. Tah di dinya jongjon ibu. Nya. Ai kana bahasa Inggris nepi ka aduh, what is your name? What is your name? Nepi ka bangga kalau tak alhamdulillah pun anak mah 3 tahun geus bisa what is your name. Nyaho. Ai kita mah geus kolotak teh keur maca Quran nepi ka eueuh banggaan. Heueuh. Sok reret deui anak, reret deui. Lain ulah karena bahasa Inggris pek bae. Ngan ulah terlalu dipentingkeun teuing. Naha teu moal ini ka Inggris atuh. Ya. Budak geus teu pati digeunggeureuhkeun, aduh jam 3 eta budak dekul di mukena, ibu meletet keur sujud. Pelatuk teh ngadoa, Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Da nyurucun cai panon indung teh atuh. Leuwih nyaa ibu teh digabrug langsung nyanyi tadi tahajud nya mama ngadoa naon, ngadoakeun mama jeung bapak. Wah, asa geus jarang poe ayeuna budak mah kitu dah. Da jam 3 teh budak ayeuna mah lain tahajud, nyoo TikTok we. Da eta jeung indungna saruana atuh. Salaki mah ngek ngek nanggung jagong, nanggung bawang, aduh pamajikan jeung anak ayo jing ayo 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 jing. Kuat gerakan-gerakan teh kuat ditiron eta bapak bapana ngaliwat kumaha cek anak guru ka ditu. Ulah gitu ya. Matak bebengok HP ayeuna racun. Bebengok HP teh racun. Ya. Quran geus teu pati dibaca mun kana HP tah. 2 jam teh kieu we panon teh nepi ka belel-belel. Lain ibu. Budak nu umur SD keneh mata kuring sepakat jeung Pak Dedi Mulyadi deuk dilarang budak SD nyekel HP satuju kuring. Aduh, nah eta HP nyuk dicopot ku indungna. Nah, da teu nyindiran demi Allah nari ibu. Bikeun ogo budak itu. Geun bahaya tuh, bikeun bikeun karunya. Sok dede nyawa HP atuh lu sok. Emang lain ngomong teh asa punya wae atuh jadi bararingung atuh. Bikeun sok dede nyawa HP. Ku zaman ayeuna ya Allah musuh teh geuning loba. Ibu, kita ngapalkeun budak teh hese. Kita salat hese, kita mandi. Budak saha atuh? Ngadon cara lurhat ka urang sih. Mata pendidikan agama menentukan. Mata di dieu aya madrasah, di dieu aya guru ngaji, serenkeun ka guruna, serenkeun ka madrasahna, sabab budak soleh teh mun bener budak ngarti dina agama pasti apaleun ieu indungna, ieu bapana. Tah lamun geus apal indung bapana pasti nyieun kahadean teh ka indung bapana. Kahartos kan? Ibu ngalahirkeun nyeri, aya nu nyeri tibatan ngalahirkeun naon sih? Anak hohoak jeung sesentak. Kan jadi kolot leuwih nyeri batan ngalahirkeun anak, bener? Bentar ingat-ingat bisi baheula pernah sesentak, sesengor, hohoak. Nyai pangmencetankeun sirah majangar, kolot urang, osok ibu ngaguguk. Ceuk aing oge. Lowal bapakna, carangkeul cenah ieu cangkeng pangmencetankeun, pangnincakankeun, osok ngaguguk. Tah, ayeuna ibu geus kolot geura sok. Nyai pangpencetan sirah. Ngagugu anak ibu. Lepok. Nyerina indung urang, nyerina bapak urang, pan kaalaman ku ibu ayeuna, bener. Ibu keur leutik minta duit ka kolot, kolot teu mere, kunaon ku teu boga, ayeuna ibu geus kolot mere duit ka kolot, ibu ceurik. Naha geus eueuh dibere duit, deuk kumaha balanja. Matak lamun bisa ayeuna mumbang-mumbang indung bapa aya, sabab arep-arepeun adalah budak nu soleh, budak nu soleh teh budak nu bisa ngadoakeun indung bapana, boro-boro mah keur aya geus eueuh ge anger ngadoa. Matak tilu tak kahadean nu bakal ngocor teh, hiji doakeun, dua tuluykeun, opat tilu atas nama geus sok balikan deui. Jadi lamun ibunya ah kanu ka kolot nu geus eueuh, hiji doakeun, dua tuluykeun, tilu atas nama geus sok talak. Hiji taregeung suara teh kos hiji kurang Banten gitu. Make nada atuh hiji tuluykeun, itu jadi ngaco urang we. Hiji doakeun, dua tuluykeun, tilu atas namakeun. Hiji doakeun, dua tuluykeun, tilu atas namakeun. Doakeun, ngadoa, geus ngadoa tuluykeun. Kabiasaan indung urang, bapak urang anu tos ngantunkeun, oh sok barang berek ka masjid tuluykeun ku anakna. Oh kebiasaan indung jeung bapak urang teh sok barang berek ka tatangga duit 10.000 biasa liter tuluykeun. Ieu nu mata kocor teh tanu katilu atas namakeun. Meuli Quran 5 siki anterkeun ka madrasah, Pak Ustad abdi rek hibah Quran atas nama pun biang anu tos teu aya. Tah eta anak soleh teh tuh heuh sok ya jeung cauna kokon. Sok jang tah cau nya nah jeung moal cau sok lebar baci we eta cau teh tadi buat nyokot-nyokot keur naon atuh nya euy cek urang disuguhkeun tamu anu ngadahar. Oh, heueuh meureun nya jang bakal urang meureun nya. Nuhun atuh. Tah ieu teh filosofi sih. Iya dina meja tuangan aya sate aya sagala rupa aya, tapi nah ibu-ibu teu tuang. Salah nyuguhan, nyuguhan kan geus heueuh dilalajoan. Coba lamun eta dibikeun ka dieu beak samenit oge teh. Matak lamun nitah ditiung kanu acan geus sok. Ieu mah nitah salat kanu keur takbir. Salat keur tuh. Jadi we pas ya matak nitah salat mah kanu acan, mere tiung kanu tara. Nitah dahar kanu lapar. Nitah sare kanu tunduh. Tunduh teu? Sare. Sebenarnya rek indit deui ah hampura moal bisa heubeul. Apa? Ibu sono, sono keneh. Oh, ibu sono ka abdi, tak abdi mah mustahil kudu sono ka ibu. Kumaha? Aduh, sajam deui berarti kudu 10.30 nya. Sepakat 10.30? Teh tengahnya 10.30 nya, oh, pek bae, pek bae. Abdi mah tara pernah nyarek kana niat batur. Niat teh dugi 10.30, moal dicarek. Sok kan nanggung di nya di 10.30. Urang mah urang baralik we, Pak. Keunaan teh cara sorangan gitu. Tara nyarek niat batur, pek bae rek 10.30 kemudian pek bae. Kumaha ibu, ngan abdi mah heuh ngeusan we da aya tugas deui anu anyar nya. Urang silih doakeun sanajan ti kaanggangan putrana anu dihitan sing jadi jalma nu soleh. Atau ibu oge sarua sing sarehat, sing panjang yuswa, palek milih, deket rezeki, anggang balari, jauh cocobi, nu bacupit rumah tanggana sing disakinahkeun, anu keur udur sing disehatkeun, para putra putu urang sing soleh tur soleha, atuh nu gaduh sametan, muga-muga we Allah teh maparinan rezeki pikeun mayarna. Nah, rada tarik ieu mah. Baroga meureunnya. Heeh, bae. Sim kuring atas nama Nenek Gerhana sakitu anu kapihatur. Dek geus sana menika bawel-bawel teuing jamaah teh. Kumaha urang atuh da urang nu ceramahna teh. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon. Kumalawan wae. Oh, besi hayang keneh mah. Di dieu aya ustad, Pak. Sok naik tad ceramah ayeuna. Urang rek balik. Ayo keuh teuing ngepek kan ada malah nyarek teuing. Karena urusan amplop bagi dua akhirnya. 2 jam. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup luhur jembar siampurana para luhur nu kasuhun maninggali bumi pamrih hampura nu ketenda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lapana kasalamatan lawan kabagjaan kembang senetik senebaran sari tutup lawang sigotaka. Aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.